Al-Fatir Fil Ihtita Aki Karihi Jumang Ihsan Duk Anisan Kenyataan Yang menagih kagedang dan Aki Karihi Maka di papakian jawara Karena jenis kolot Dekotela gagah ken Dati di kasipus ku pangabisa Dibaturan kumah Ihsan Anu awaknya pendek Dati di tukang di balai pasar Awak para sejeng di dekana Kami sajalangan para tibral Aki Karihi Jumang Ihsan Nami Nipian Lintang Mengalkin lemur lio, resnyangan silinya istar-tar kipas terakhir terwajib. Melimpang dikililah buki jauh, malah akhirnya masrong kasih silidin. Terus nanyak mapai jalan setapak paranti mengalah sili. Kanan poe dikililah buki lihir, panas nak buduk mereret, padahal hari teteh dikililin. Aku konyok lamun dikil lemburan manulang tak ketetang kalanan. Terus sawatara waktu terung aku sarini dengan Ihsan sahiji tempat saya dirinya rada saat aku lupa tetap kalami dulu terung aku sarini urin hula arimang Ihsan jesmiusnya tunggu kok menerita menengah hega lantaran capek urut nanya loh di kemana tujuan urang di sini kenal gendut ke gunung di silingnya itu dimana tempatnya tuh dengan Ihsan dari ngetut ke aku sarini Mau ditanya, kan ngejawab kalah ralat reres tiga mili pelan, ayam di pelan. Karena tempat di tempuan, sanggup serada lidah gosbiuk bukit mang Ihsan. Kok ngejawab kalah yang salah. Yang Ihsan? Urang dari ngajib duka yang pinggirin parihu. Sebab nurutin kecerangan bidang indra. Penyumputan silingnya teh ayah hari hiji buha. Bilang pinggirin parihu. Tapi aku raja bingung lantaran nampin gunung pariuk telaga bunyai kacidae kena. Lobo batu misare ket bawa gawir nunang gawi. Namun kurang hati-hati nama tak kira pak. Saat itu tujuan orang ayu nanti. Ayu dan Ihsan kesnahu ke gunung pariuk. Dari lupa canda dan terang adu maki. Namun hari ngaranawa di sini dan ngari ngerti batu. Aku bakal di dapur itu. Kelebihan Ihsan baru gunung hati. Lantaran merasa singgah alikulu ke gunung pariuknya. Nugus kami jatuh rada angker jim lebat satu di jalan. Api sarini nyahulang satu bumi pok nyarita deh. Masih baik yang nyahu maja api mah. Kami nyeranggis nyahu deh. Sebab ahula dina waktu ke ngora kungsi ulin ke gunung pariuk. Tapi dah lega tempat-tempat aja. Hanya timpulu kamanya hula yang meminta kalir atau kaki dulunya. Aki Raja bingung ide cek Aki Saruni bari musapan tarang buka itu aduna komo kirang katerang sama terangku asalira Aki Raya aduna sejang ngiringan cek Mang Ihsan bari narik napas panjang ulang Aki Saruni ngahulang bari mikir sanggis radali lapok nyarita bari nangku nah ulah lu batik mikir ayo ah urang ini teh ujang akhirnya mau urang ajuk duka kidu nah ulah Susu banan ayah lala tanahnya. Api Saruni nyari tanah kitu bari ngalewas. Jumang Ihsan genangkung terus nuturkan kaki Saruni. Dua nana lalempang dei mapai pilewengan. Jalan uli sorang beki nanyak tangkal kai beki ker. Sora manuk muni recet di sarada monyet jeng lutung tinggura yang dinadahan kai. Tunahela lampah na Api Saruni jumang Ihsan. Ayina kacatur pun silingnya. Harita keringa jentul bayi sorangan di jero buha. Maneh nangalamun mikir-mikir pilampahin. Bingung mutaya papadana lantaran batur nanungkutan murangan. Tina tiluan jadi saurang. Waduh, cina kakak kimayu. Si Indra hianat kain, si Rukala katewa kurang lembur. Namun geskia kudu kumaha ainyu. Aing waya ketenangan ngagaung surangan. Lantaran ainu mau hasil nu hade. Paling-paling kalahkan nama hancidaka. Aing aku mikir kudu neangan jalan sejen. Pikir usaha neangan hakanen. Cicing di leweng ngomong nguntung ke. Silenya ngomong sorangan panonetip kana panto guha. Di luarin guha manuk recet di sarada cahaya panon poe geus nyebrot kalbah dina. Huleng silenya ingah huleng breh kajadian nugus kealaman kacipta dina sawanganan. Malah basaru kalangarun puyuk kena kupanengil oge.
ku silu Nyai Kasawang. Barang ingat kapalabah dinya silu Nyai menikah kerot panon JR Huru. Dua perut na dikepulkin bangun gemes, ras ingat kahiji aki-aki nunengar rukar. Kurang ajar si aki-aki peot, ngabalukarkin rukalaka tewa. Saha cenaman nanti jeng naon sabar nebet aja di lemur moyan. Naki Saruni gitu wah. Namun bener deh si Saruni cilaka gede aing. Kang tu bakal ngajura gadil. Nantan rahasia aing bakal bocor. Kang tu ku si Indra dibeyake. Aing kudu nyingkah di tempat. Aing kudu salamet. Temenang karingkus ku si Rukala. Eh juga si Rukala. Nya bener kudu gitu aing kudu nyingkah. Cek silanya ibarat jungnan tu. Kalayong kana peti para mitra anu gede. Terus ngaluarkeun papakean di pilihan anu benerna pakaian parantika kota di deresan kabe. Kitu deui paparabotan kaya ning linggis leutik peso balati jeung sajaban. Sanggeus kabe beres silinya kaluar ti guha. Kalayan loba miceun waktu manehna init ka pancura. Maksudna rek mandi heula. Tamila geus datang deui tuluy silinya danggan. Hari tamah make pakaian papakean sing sarwa hideung. Lantaran rek norang piluweungan hari pakaian parantika kota dibuntel jeung para bot sejen. Sanggeus rengse pok silinya ngomong sorangan. Pileuleuyan guha, anjeun ku aing rek ditinggalkeun. Sabab aing aya dina bahaya, tangtu bakal aing nyusul. Aing rek pindah ka kota nu rame. Aing moal jadi jarung leuweung. Aing hayang jadi jarung kota. Tapi namun aing kada sakti di waktu tangtu aing bakal datang ka diri. Silenya aing cacarita siga jelema. Siga jin jelema. Duh silenya aing nutupkeun lawang guha. Sadurang ini tinggalkeun guha. Manehna lumpang kalayan salse bari manggul buntelan jiga tukang kiribit barang. Dina cangkengna nyelapkeun peso balati. Teu nyoreng bedog darek terus ka kota. Di perjalanan manehna ganti pikeunna. Ganti pakaian para mitra. Kudu pantes keur ka kota kitu pikiran silenya dina mangsa harita. Bekilah beki jauh leumpangna nurungtuk mudun bangun gampang. Bubuhan geus apa ada beurang peuting aya di leuweung. Jiga geus kitu kuduna para wargi ti lebah katempo aya dua urang jalma. Bekeur laleumpang horeng Ati Saruni jeung Mang Ihsan. Duanana laleumpang kalayan salse sajajalan dua kliuk nempoan ka unggal tempat. Susuganan ayat tanah-tanah nu bisa dipake patokan. Bikin nanyahuan kin guhana silunyai. Numpang hila nempo teh silunyai. Atuh kebeg manena ngekebeg satakar kebeg. Reglempang na eureun heula. Terus ngadepong jiga ucing. Panon molohok ka Ati Saruni jeung Mang Ihsan. Atuh harita gerada jauh keneh. Pok silunyai ngomong sorangan. Tisalah itu nganain ye. Tetela si Saruni mantau gadil. Kang turek nyangan aing, kurang ajar ye namun kieu mah. Aing kudu ngawarah laki api peot ye. Lantaran namun teu diwara bakal nyaluntang, bakal ngahalang-halang kana pamaksudan aing. Ah, tidak kadar manusia sasiti, mah naon kakuatanana. Awas ya. Sileunya nuna heula buntelan kana gunung. Seret, seret manehna sinti. Panon tetep ngawaskeun ka Ati Saruni jeung Mang Ihsan. Kulila katel-katayap silunya ilumpang lalaunan bari dongko. Ngintip Ati Saruni jeung Mang Ihsan. Kalakuan anak tebeda jeung maung anu keur ngintip uncal. Sukuna bangun hampang minca kalakai ge teu aya soraan. Bekilila beki deukeut sanggeus deukeut pisan. Silunya ngadepong tukang ngimpati gede. Kulila pok Ati Saruni kadenge nyarita ka Mang Ihsan. Yang ujian. Cigana di dia mawa guha ya lantaran kaayana tentu juga ke. Biasana nukuk lupa guha mah di tempat ni loba gawir jeng loba batuhan. Tunggu maha ya nanana balik dari atau orang terusun. Tinggal ki mencakas haluan juga. Karena saya kembala ke daerah iya ki orang idara sedayana. Perang kesiakin ke ayah namanya orang milari ke tempat tusane. Saya sudah siang kene. Ipanun poe yang namanya manceran. Jawab Ihsan bari tangga lumpang rada kenor lantaran memang dicapai harita ibuhan terus-terusan anggapan. Punya bener yuk atu gancangan lumpang na udang. Nanti orang dulu ditongo di rumah kago. Cik Ati Saruni rada treret.
tapi barang red kabelah kenca cedeng ayin luncar tina bala. Seak narajan ke Aki Saruni lep, Aki Saruni ngelok bali mundur salengka. Cipret otopong Aki Saruni karabut kusilinya. Kemud Aki Saruni ngekepeg, kencang ngelong kamusuh na barang breh tetela silinya. Wai Aki Saruni napi hauk nyenta. Benay, nanawanan si Agus kumawani nahi na kain ha? Nagus edan si aja jawa kumaha jadu. Aki Saruni bari kekerot nahan amarah. Panon molotot kasilunya, tapi nulisannya tidak jawab. Kaki Saruni, pelit anu bulir nyahyung bambaraan ngancam careham. Cilek plos surut Aki Saruni malas nyerang. Nuli arah iga nuli arah iga burung silenyai. Tapi seret bret siku silenyai motong serangan Aki Saruni. Seak jelepung suku Aki Saruni najong tuur silenyai. Cedeng silenyai luncat ke tukang, plos panajong Aki Saruni nanjajong angin, haok Aki Saruni sosoa panulak cangkir. Mendang luncat siya burung, penyitkan sebelahan siya ngerakin ke aing dulu. Awas siya. Namun dia nyerah di babu kulana ku aing. Hayo gerak ke tukang kan kokot siya, ku aing di borong ku dulu. Cika Aki Saruni, dari mureleng ke silenyai, cakakak silenyai siri. Manusia geus tereh modar galak kene. Ulah nganggap remeh ka aing sia Saruni. Memang baheula sia guru aing, tapi ayeuna musuh aing geuleu. Aing moal masrahkeun diri ka sia. Malah sia nu bakal ditalikung ku aing. Lantaran geus kumawani nangkep si Rukala. Maju sia Saruni. Cek si Leunyai. Bari ngalengkah ka hareup. Panon melotot ka Aki Saruni. Puguh we. Tumrapna ka Aki Saruni lain deui mata keuheulna. Para mitra cerina asa disebit, hati panas asa dipincakul. Setan siya tetelah siya geus kasurupan ku iblis. Awas siya lenyai dipek-prek huluna ku aing. Nah dikira aing rek siya nyele. Aki Saruni taki-taki deui. Sedeng Mang Ihsan geus ngalugas bedog harita, najan teu bisa silat geda keuheul. Nempo Aki Saruni dihina ku batur. Ari silenyai teu nyarita deui manehna kalah kamaju deui salengka. Sebrut narajang ka Aki Saruni. Dua perut ting surubut pasusul-susul ngancam dada Aki Saruni jeung tarang. Tapi Aki Saruni lain aki-aki nu kasurung ku umur, tapi kasipuh ku pangaweru. Narima serangan kitu teh teu gimil. Lantaran geus nyaho kana gerakan silenyai anu ngagunakeun jurus obak gumulung. Aki Saruni geus apal kana sifatna. Lir ibarat calma nuker aya di laut. Lamun diserang ombak ulah rek cicing di luhur. Tapi kudu teuleum. Lantaran ombak ngantarik di luhur wungkul. Sedengkeun dihandap tetep tenang malah mah teu aya kakuatan. Kitu deui Aki Saruni barang nempo silenyai ngagunakeun eta jurus. Brek Aki Saruni depok. Sarta sakilat ngarampin suku silenyai seak ngurubung silenyai digusur. Koleang brug silenyai rubuh gerok ngagorowok bakat kuruwas. Silenyai para mitra roroesan sukuna ditarik ku Aki Saruni. Seakep lengan silenyai ngarawaya tangkal kaya raketak ngumpulkan tanaga dina sukuna. Siuk keduk dada Aki Saruni dijenjak. Belak Aki Saruni ngagebelak katukang. Korejat hudang doi tapi silenyai geges nangtung doi. Malah geges taki-taki rek narajang. Aki Saruni harita menika kerot para mitra. Ngasoh lah para mitra ngasoh. Tetelah buki berdegong we siat jelu. Hayo gerah maju siat bangsat. Aki Saruni buki teka wadahan amarahna.
ngagini rebakat ku nafsu panon burahai beureum. Dikira aing rek elek ku aki-aki peot. Dirasakeun beureup aing bakal ngaburak bari dadasian deui. Cek eta sileun Nyai bari jeleng luncat. Meningan sakilat beureup ngablesur kana hulu angin. Dibarengan ku sukun rek najong kuda-kuda aki saruni, tapi serod aki saruni ngarobah kuda-kudana. Dibarengan ku leungeun katuhun mapag beureup. Sat bret dua peureup diadu blig-blig sileun Nyai ngarobah kuda-kuda. Dibarengan ku ngaluarkeun tanaga nu rongkah gabrug ngarontok aki saruni. Gep cangkeng aki saruni ditewak terus dijungjungkeun. Maksudna rek digebot kana batu, tapi kep-kep dua leungeun aki saruni ditewak ka newak pigeulangna leungeun sileun Nyai. Curalit tre aki saruni nu dibantingkeun teh nincak deui lemah kalayan ajeng. Malah kayaan jadi tibalik diancam bahaya haritap na balita. Sileun Nyai dua leungeun dua pigeulang dicekel ku aki saruni. Seret leungeun sileun Nyai harita ditarik ka handap. Dibarengan ku tuur aki saruni nu ngajaul mapagado. Siu, cetru, orolo, sileun Nyai utah getih. Untuna lalu lelocotan dua siki. Keur kitu hiu, dek punuk diketig sakaligus koloyong-koloyong sileun Nyai nyolonton. Sehingga nusalaton berunyuh bari gegerungan. Aduh, aduh untuk aing nyeri sia. Cik sileun Nyai bari nguliat rek udang deui. Seak cekok bobokong na ditajong sileun Nyai muringis. Sameme bisa gerak deui hiu pek puhu celina ditimpa. Kuak sileun Nyai ngagero. Waduh, ampun si aki-aki peot. Sileun Nyai gegerungan bari kokosodan. Dua leungeun ngusapan pipi. Jempe si aku nyuk rasakan di perup aing dulu. Cek aki saruni bari ngahebatkan perupna. Maksud narek nampiling puhu ceri sileun Nyai. Tapi tekanya huan kereleng sileun Nyai ngakuli tekan awakna. Kerkayan talina miring atau pugu sileun Nyai meninga gorolong. Aki saruni handeuleun sabab detulus nampiling sileun Nyai. Montong kabur sia burung di balai dong ku aing gerak. Cek aki saruni bari gep nyekel batu segede hulu belewer di balai daukeun ka sileun Nyai. Korejat berembeng sileun Nyai kabur ka tonggo. Lumpat meningan sakilat bakat kutari. Batu pamaledog ngagulutuk ka lebak sora seah ningang kalakai garing. Ari sileun Nyai geus jauh ka tonggo kero aki saruni ngagorog. Jangisan, hayu udag si kasebelan teh, hayu urang udag. Cek aki saruni bari lumpat ka tonggo. Meninggaleng hoi da kugu capek beretak sileun Nyai beuki gancang lumpatna. Ari Mang Ihsan teh cicingan dregdeg milung udag. Tapi gurutuk-gurutuk batu galede tinggurutuk mapag aki saruni jeung Mang Ihsan. Ngahajak ku sileun Nyai dijejekan ngarah ningang ka musuhna. Kero aki saruni ngabejaan Mang Ihsan lantaran batu teh ngabahayakeun. Awas jang Ihsan eta batu bising ningang. Cek aki saruni. Bari jeung luncat ningkahan batu kitu di Mang Ihsan manehanana. Rikat ngajauhan batu. Belesur batu tinggulutuk kalebak. Sora meninga guru ngaliwat hiji gurutuk di hiji. Terus pasusul-susul meninggali. Aki saruni jeung Mang Ihsan rubaseun lantaran batu teka cida geledena. Lamun ningang hulu matak bejat. Hahaha. Kop lebok batu sia saruni. Aing mau nyerah kasihan dulu, sok aing udah gainya masih wani. Cek sileun Nyai sosoak ditongo. Puguh aki saruni keheuleun. Tapi para mitra teh eleh deet. Hati eleh set harita teh lantaran aya di lebak, ari sileun Nyai aya ditongo. Mangkaning loba batu nu taringul, puguh sileun Nyai meni samemenang ngagulutuk-gulutukeun batu. Tinggulutuk rek ningang ka aki saruni jeung Mang Ihsan. Sabuat aki saruni nyingkahan batu cedeng silnya luncat ke roda bunyi. Kerobak ngalaku buntelan. Yuk cekok menjejek di batu pelutuk kalabak mapai aki saruni. Hari maneh nana berembang lumpat satakar tanaga ke tempat sejen. Atu meningan sakilat bis jauh aki saruni jeng Mang Ihsan lengitin tapak. Silnya inga becir lumpat ningalkin musuh. Wah kabur musuh teki yurang udah yuk. Kadi itu lompat nanti gini tuh. Cek Mang Ihsan bari tutunyu. Dereg-deg lompat satakar tanaga berembang disusul ku aki saruni. Dua nanang apada cir lompat mudan sileun Nyai. Tapi nudi udah geus teu katempo. Akhirna aki saruni jeung Mang Ihsan beakin tanaga.
Hari-hariin brek Mang Ihsan diuk setengah bebutkin mani. Awak lele suku paregel. Dada sesek amakan renghap raju sumut salawak. Ari letah ngeleo. Gek aki seruni diuk dijilin Mang Ihsan. Sarua kaayana naripuh lantaran tanaga beak diperes dipake lumpat. Kirki tugas ditugas kolot diongko. Katurug-turug tas tarung jeng silenyai disusul di kulumpat. Puguh napas meni Senin Kemis. Sanggis Radalila tuluy nyarita. Cidah kajang Ihsan. Musuh dia kabur. Cedek ya pinter si nulis tunjung deh. Tidak berkala lumpat maki dele jang Ihsan. Aduh. Sama batu rumah tanaganya gede. Kanya hona di tempat kesengah yakin kan. Mulai yang bahasanya sab. Sama bagis apa ke daerahnya. Cik Aki Saruni bangun handel. Panon melong kadu jauh jika nuhayang nempo kasilu nyai nugis jauh teing kamana. Terima kalah weh ki abdi makomo atuh. Jinti koro meniasa garing napas engap dada sesak. Duh, utan gil ari eleh tarung. Temal Ihsan baring usapan bengu. Nuburahai berem bakat ku cape. Aki Saruni tenyari tadai gawe nareng hap ranyuk bay. Bari nyipta-nyipta kasilu nyai nu kabur akhirna kekerot nahan amarah ambak nyedek tanagami. Kayaan beki murid panon poe geus lingsir ngulon akhirna Aki Saruni jeung Mang Ihsan ari nit deui. Terus ngider ka sakuliah Lamping Gunung Pariu. Maksudna marek neangan sileu nyai tapi weleh teu kapami. Da puguh sileu nyai mah geus jauh teuing ka mana. Sanes panon poe tunggang gunung ngareg Aki Saruni eureun pok nyarita. Jang Ihsan, siganya lapur ulagan urang teh. Moal burung kabur kanu jauh. Walah teu mustahil amun kabur ka kota. Sabab tadi ka tempo sakolebat ku aki manehna manggul buntelan. Dah kulantaran kitu ayeuna mah urang balik we heula bising poe keun di dieu Jang Ihsan. Aduh ngiringan we kenapa ngersa aki beli bade mulihnya mangga abdi mah ngiringan. Beli bade milarian de musuhnya mangga abdi mah moal burung ngiringan. Jawab Mang Ihsan. Bari ngahegak lantaran capek kabina-bina. Oh hayu aduh urang balik we heula. Susu galan kaharupna kapangi deui. Gema moal dibere kasempetan ku aki rek langsung di borogod ku aki deh. Cik Aki Saruni bari ngacungkeun peureuh. Mangga bari di borogod ge memang leres kedah kitu ki. Ulah dibawa ngobrol jalma jahat mah. Sok ngahina ka urang. Mangga tu ki urang wangsul lah bilih buriteun di teuing. Oh hayu aduh. Aki Saruni leumpang deui dituturkeun ku Mang Ihsan. Buanana nurugtug mudun rek ngajug-jug ka lemur lantaran sileu nyai geus puguh kabur. Manuk recet di sarada tongeret muni baleger. Ngajajapkeun Aki Saruni jeung Mang Ihsan anu rek marulang ka lemurna. Bari mawa hate nu ngabedegel lantaran musuhna kabur. Para mitra kaum dangu, urang malikan ka sileu nyai. Sabenerna manehna kaburna teh parawargi sadaya henteu kebak. Tapi manehna nguliwet kahiji tempat anu bunyi dirinya manehna ngawaskeun musuhna. Barang Aki Saruni jeung Mang Ihsan mudag kakaler, sileu nyai gancang luncat ka tebeh kulon. Atuh jadi beda jurusan numatak beuki lila beuki jauh, akhirna sileu nyai salamet. Ku Aki Saruni teu kasusul malah sileu nyai teu kudu lumpat. Manehna bisa leumpang kalayan salase. Hehehe, beleguk aki-aki deh. Dasar aki-aki peot. Kalahkan nyarita weh, meni harus. Tapi memang ari kakesitan dina taruma. Lebih unggul manehna abong guru. Tara ngabaridkeun sakabe elmuna. Sigana aya nu disumbutkeun ngarah muridna dengan luhuran guru. Dah, mangsa bodo teuing aing moal balik deui ka kampung. Aing hayang hirup di kota, sarua loba panyumputan di kota ge. Dan lamun di kota karesak aing kakara kabur ka gunung. Sileu nyai ngomong sorangan bari leumpang buntelan dipanggul dina takhta kukenca. Lengkah na lalaunan tapi pasti beuki lila beuki jauh ti Gunung Pariu. Malah geus tepi ka sisir rumah terus mapai jalan setapak. Akhirna srog ka walungan saat. Terus sileu nyai mapai eta walungan. Luluncatan dina batu teu lila breh manggih leuwi. Mucaina loba keneh. Najan usum halodo ge teu saat. Reg sileu nyai eureun. Pok ngomong sorangan bari nunda buntelan dina batu. Aing kudu mani heula sarta disalin ku baju alus. Lantaran tereh tepi ka lemur ya aing kudu gini ngarah teu disangka garong kurang lemur. Cek sileu nyai bari terus cucul-cucul.
Rusmani meningusai, disaksian kumanuk muting arah celog dinadahan kai, bari recet disarada patemalan jeng pada batur. Para mitra kaum dang, sanggeus tarapti silinyai ini ninggalkeun balungan. Kebat ngajug-jug kahiji lembur telila geus tepi terus mapai jalan gede lumpang salasenaker. Buntelan teu dipanggul jiga tadi tapi ayeuna mah dijingjing bae. Bari lumpang silinyai nyarita. Waduh, wayah kieu aing di dieu keneh, wayah kumaha datang ka Bandung ye. Nalikanya mobil wayah kieu, tapi api raku eueuh sugan, aing sugan aya truk. Aing geuneh cicingna tumpukan karung lah, pokona asal tepi ka Bandung we. Cek silinyai ngomong sorangan. Gancangna carita silinyai geus tepi ka jalan raya. Malah mah sora mobil anu ngaliwat geus kadeng. Silinyai bungaheun regeureun terus nangtung sisi jalan bari ngadaguan mobil nu ngaliwat. Harita kirawan ciliwat magrib, tapi kaayaan masih keneh caraang lantaran kabeneran langit lenglang bentang meuli barana. Wah, kami keneh geuning cigana moal hese megat mobil ye. Aing moal bingung teuing lantaran duit loba keneh. Kabeneran si Rukala katangkep duit kabeh ku aing. Hehe, aya untungna ye. Cileunyai gegerendengan sorangan si Ganusiwa. Ari panon melong kabeulah wetan bisi aya mobil nu ngaliwat teu kanyahoan. Sora jangkrik jeung gaang meni reang cihcir jeung cari cangkas rame di sarada. Sakapeung paselang jeung sora bangkong hejo di sawah. Malah sok kasilep ku sora motor nu ngaliwat. Cileunyai rada keuheuleun lantaran mobil teh telat pisan. Ari rametuk jeung reungit meni napu. Cileunyai pakupis nepakan reungit menyocok. Keuleut sawatara waktu, kerung aya mobil kawetan, piwetan. Lampunya berot meni caang silinyai curingha. Panon mureleng kana mobil anu kakara datang, laksir sora namahla, naksir sora jeung lampu nama etete oplet atawa sedan. Lantaran lamun salah megat bisa bahaya, sok sieun anu dipegat mobil polisi atawa mobil tentara. Maklum kasebat jelema jahat sok boga kacurigaan. Bekilila mobil bekideukeut, silinyai lah-lahan begat mobil. Ningin ulang-ulangan atuh gerung sora mobil teh ngagerung hareupeun silinyai. Tungtungna reg mobil eureun, gerok kenekna nanya ka silinyai. Bade ka mana, Kang? Sok atuh. Bandung, Jang. Aya keneh tempat diuk, Jang. Silinyai mali. Bari ngadeukeutan panto mobil nu geus muka. Ayo, Kang, da igir ka Bandung. Cekenek bari ngagupayan kalayan tilu bacatur kalacat silinyai naek kana mobil. Bum panto mobil ditutupkeun. Tarik! Kenek ngagorowok tarik pisan. Gerung mobil ngagerung ngageleser maju. Bekilila beki tarik seterusnya nyemprung ngajug-jug ka kota Bandung. Silinyai ngahenen dina jok mobil bari ngipta-ngipta kaayaan di guha nu ditinggalkeunana. Pok silinyai ngomong dina hatena bari panon molokok kahari. Pilelayan buhala. Aina mah tulus pajauh jeung aing. Aina aing rek ngajug-jug ka kota Bandung bakal pajauh jeung maneh. Teu giraha bisa babagi deui. Silinyai teu ulah inget kana tempat nu ditinggalkeun. Malah mah karukala ge inget silinyai ngarahuh narik napas panjang. Sedengkeun sora mobil tetep ngagerung. Siga nu buratkeun lantaran harita teh nyorang jalan nu nanjak. Gancangna carita mobil geus tepi ka Bandung ngareureun di terminal. Para pamumpang pahibut tarurun kitu di silinyai. Sanggeus ongkos dibayar manehna init ninggalkeun terminal. Sukuna leumpang teu puguh nu dituju. Harita para mitra kirawan citabu 10 peuting. Lampu-lampu caraang silinyai jongjon leumpang di trotoar. Kendaraan patinggererung gigireun lampu ting salebrot matak seram. Silinyai tetap lempang, sok sana jancan puguh tujuan. Bekilila beki jauh di terminal bari lempang silinyai ngomong sorangan. Be, kuka mana aing ye dulur teu boga baraya eueuh. Kawawuhan ngan tukang toko emas jeung si jangkung ngungkul. Tangtuna ge ayeuna geus hareus lantaran geus peuting. Tapi aku mangke we hees di emper toko ge bisa. Tapi napa aing ye ah. Aing baru jajan heula tuai tukang kupadahu. Cik silinyai bari leumpang gagancangan. Ayeuna mah tujuan geus puguh lantaran kajurung ku beuteung nu lapar. Saeus tepi kana jongko sup silinyai asup geus diuk dina bangku.
tukang dagang meni someah pok nanya kasilu nyai kalayan sopan. Peringale recep, mangalingnya tu dah kalesan kosong. Minta ku baca usah miring mang. Jom silu nyai bari nuna buntelan dina bangku. Tukang ku patahu ternyarita dari dekeranya ku patahu sapiru. Silu nyai nungguan bari rarat reret panon anu seket gular giler nempuan ke ayan dirinya. Dululah pok tukang dagang nyarita. Acep bili ladana kirama nyanak we ku nyalira. Nurang, jam sile nyai bari gap kana piring mugis pinuh kuku patahu. Dakara sile nyai ngahanca alasna meningali medda puguh lapa. Kaayaan di kota Bandung beki peuting nu ngaliwat dina trotoar beki carang. Malah kendaraan nu ngaliwat ti geus mimiti nurangan. Lantaran memang lain di jalan raya dina kaayaan kitu. Bus kajongko ku patahu aya nu asup. Hiji lalaki jangkung badag kumis meninga jadi jiga hileud-hideung. Leungeun kencap pinuh ku tato. Sarta dina pigulang murilit bilang bahar. Ulilak panon si jangkung badag teh ngagiler ka sileung nyai. Nu harita masih kene ngahanca ku patahu. Ari nu dagang gancangannya. Geuning Jang Agud, mang aling ieu jang. Cek nu dagang. Bari manggut nu disebut Jang Agud ngajawab. Ieu si Yogya kuring mah yang ku patahu lapar. Oh, bari ngaleuweut mah atuh sana tuh. Cek nu dagang ku patahu bari tuluy ngaladangan. Teu bisa dia sor dibikeun ka si Agud. Geus kumetap bangun lapar kalayan teu kudu ditawarkeun deui. Kadawak si Agud ngahanca alasna. Malah teu ngareret-reret acan ka nu dagang. Nu dagang ku patahu ngarahuh narik napas panjang pok ngomong sajeroning hatena. Waduh. Cilaka aing keur dagang ti isin hayo si bergudaga datang. Tangtu manehna moal mayar dasar sial. Kutigra modar manusia model kitu. Cek tukang dagang kupatahu ukulutus dina hatena panon melong ka si Agud nu keur ngadahar kupatahu. Ngaran aslina mah teuing saha ngan katelah si Agud bae. Pedah beungeutna bergud jeung awak jangkung badag. Leungeun ting berhil bawaling binga. Ari sile nyai harita teh geus beak alasna eureuy tiram. Pok ngomong ka tukang dagang. Bang, menta rokok sabadang kuring aya wudu jeuh. Dan palay rokok naon, Cep? Tukang dagang nanya deui. Naon we nu aya? Asal rokok kretek we. Jawab sile nyai. Bari melong ka si Agud. Nu harita keur ngalimet gadahar ku patahu. Hayu tukang dagang teu nyarita deui song mere rokok sabadang ka sile nyai. Yapi tampanan perui disengut hasilna nebigin nyerebu. Si Agud barang nampon udud teh kabitali. Gancang manehna meyakin kupatahi intinya saiti. Telak meri huap empa mungkat. Ret kasilu nyai tui kekerot ret katukan dagang pok si Agud nyerita. Sora rebek kada ngegerem. Bang, ulah si semuai lu dibende cika yang minta hijadu. Ayah yang wudud aduh. Si Agud molokok ke tukang dagang. Dagang rada asa-asa tapi tuwani ari mumpang. Lantaran geus apal kakalakuan si Agud. Kapku si Agud ditampanan geus kitu pok nyarita. Kasilu nyai bari molotot. Ceblu. Minta sana oi. Si Agud minta. Nete sopan kasilu nyai ternyebut lagi si sebelu. Puguhe silu nyai nafsu sok ngajawab kalayan hiras bari molotot. Pandong gagabah ngabacote si bergud. Dikira aing rek sieun ku pantar sia deuleu. Tos si Mamang loba sieun balin aing. Sile nyai malik molotot. Tubuh sile nyai lain jelema leuleus keuyeup. Barang sile nyai nyarita kitu puridig manehna nafsu. Jung si Agud nangtung haok nyentak ka sile nyai. Mau naon sia? Hah? Sebelu? Sakali dia nyarita kitu. Dirak-rak sia iga buai. Ngomong. Rek nyarita naon di sia? Oh, arek. Naon salana aing nyarita kitu dagis pugus sia mah bergud. Mata bolotot ciga kutu kumis ngajadi jiga hileud-hideung. Rek naon sia hayang wawu jeung aing? Sileu nyai teu boga kasieun. Kalah malik manghina ka si Agud puguh we. Si Agud nafsu kalayan teu loba catur gap kana bangku. Peleuwer dibaledogkeun ka sileu nyai. Tapi sileu nyai rikat ngeloprang bangku ninggang parabot tukang dagang gugu. Manehna ngadeg-deg bari molotot kerwek kana wadah duit. Kajeng luncat kaluar ari sileu nyai geus bijil nafsu. Gap manehna kana bangku. Yuk kabro dipake mabuk si Agud.
gilek si Agun ngagilek kubrag bangku ningang meja. Porolo parabot marurag. Piring jenggelas peruk prepareupeus. Haok si Agun nyarekan kasilenya. Sabdu. Mendong darung diri sia. Hayo kaluar si Amut Jawani. Dengai. Tetela si Jumago. Can wawu dengai. Ngaran Agun. Raja copet di kota Bandung main deh. Si Agun nepak dada. Silinya jembi pok ngajawab kalayan tegas. Lah, kewani kunaon sia. Sok si orang galungan jengai. Di luar hayu, aing mau munur sasiku mau ngejat satu yang beas. Bikin aing tarung pegawaian sabopoe dulu. Cek silinya bari ngarawel buntelan celeng luncat keluar. Cituna bari ngabadug tak-tak si Agun, pugu si Agun hampir ngecengkang. Celeng si Agun luncat nuturkan silinya. Kareduana nagalungan dina trotoar di lalajuan ku tukang dagang bari ngadegdeg. Manehna kasima teu bisa naon-naon kajaba tinga janteng bari ngaleper. Hiuk cebet sileunyai nampiling si Agun. Seak cakok sileunyai kabeunangan bujurna. Saterusna bukbek silih teungeul. Panajong jeung peureup ting belesur duanana sarua kuatna sileunyai jeung si Agun jiga sasetel. Sanggeus tarung kira-kira setengah jam, bru sileunyai namru. Lantaran kabeunangan hulu angin. Porolo utah leng sirah nakarasa liur tetempuan ranyai kararoning. Bumi alam asamuter ari si Agun dari tate kokosoda nina trotoar bari nyengir. Lantaran jimat nari tajong ku silenyai. Careham kasabat ku perup silenyai dua nana hari tating kudupung nyuuh. Sedang tukang ku patahu. Colohok bari ngeleper pok ngomong lalaunan. Waduh. Tetela duanana gepalin tersuku jengkokot menipakupis. Duanana pada kabunangan puas ya nyeriun merut. Tapi cilaka dagangan aing ruksak piring jenggelas parupus. Bangku ancur meja belah. Wah, sial kurang ajar sia. Si mamang tukang dagang jadi nafsu dumadakan kasih narengi. Gep kana bangku nuges potong suku nah hiuk belawar dibalangkin kanukirnya ruu. Gubrag ningang kana sirah sileunyai sapotong deui ningang kana hulu si Agun. Duanana tinggurubu. Aduh, hulu aing anu ningang kurang ajar sia. Awas ya burung dibabuk sia ku aing. Korejat si Agun hudang, tapi seak keduk turna direngkas ku sileunyai. Koloyong bru si Agun namru. Korejat hudang haok nyentak ka sileunyai. Kurang ajar sia bangsat. Nah, sia ngabongohna. Cek si Agun barigep kana bangku. Siuk dibabukeun kana sirah sileunyai tapi kireleng cenak sileunyai ngakireleng kana suku si Agun. Koleang bru si Agun namru tapi ngan sakilat hudang hiuk kebro nonyok kana tukang irung sileunyai. Seak sileunyai ngirimkeun peureupna. Keduk kana hulu angin si Agun. Koloyong-koloyong si Agun kokoloyongan bru namru deui korejat sileunyai hudang. Gep nyekel bangku nugeus kenyot reyon. Hiuk kebro suluh si Agun dibabuk ku bangku. Koceak si Agun ngegeru. Aduh, nyeri ah. Coba tamu nawas ya sebelu. Korejat si Agun sudang si Agun hudang deui gabru ngarontok. Kasileunyai keur galungan menipa puket silih tonyok silih rem surudu. Silih siku silih gencet silih banting kenjeng silih kusur. Akhirna duanana ngagoler bari ngalempre sileunyai beakeun tanaga. Si Agun awak nalilis dua nanangan ukur silih polototan. Tukang dagang colohok gawe nagogodeg bari ngurutan dada. Tapi teka jongjonan leos. Nah, tukang dagang ningal kentarung. Terus alasup kana jongkona bari kemare neresan parabot nuntu parupis. Ari si Agun panasaran kuniang hudang lalaunan gek diuk nangkep tuur. Panon molohok kasilinya inu harita nurutan hudang. Lalaunan tapi tabari taki-taki bisi musuh na nyerang deui pok si Agun nanya. Hei musuh, sangaran sia sebenernya wei. Naon sabab na wayak yai di dia sia, jawab lu jujur. Cek si Agun bari melong ka si leunyai, nu ditanya gancang ngajawab. Ngaran dewek leunyai, ngahaja datang ka dieu rek usaha. Lantaran di lembur dewek keur meurit usumpa ceklig. Cek si leunyai bari ngarahuh bangun capek. Tas ngadahar kupat tahu teh uwek karasana beuteung geus lapar deui. Atuh si Agun barang ngadenge jawaban sileunyai mani coloho. Sakadapan ngahuleng bae bari neuteup beungeut sileunyai. Sileunyai kaget. Kunaon sia kalaga ngahuleng ha? Teu percaya kana carita dewek? Paduli teuing teu percaya mah deuleuh.
Sile Nyai ngabalieu resigan teu butuh. Pot si Agud nyarita deui. Dewek teh kaget euy. Lantaran dewek geus ngadenge ka Sile Nyai. Maneh teh tangtu di Gunung Pariuk, Lin. Hah? Ah, geuning Sile Nyai kalebu dewek. Sile Nyai kalah kamarik nanya. Ayeuna manehna nu ngarasa kaget. Sabab si Agud geus nyahuin kana tempat manehna, cakakak si Agud seuri. Hahaha. Ulah kaget euy, ngaran maneh geus kanyawan ku dewek. Mala batur maneh nu ngaran Rukala geus kanyawan ku dewek. Tangtu maneh teh kabur ti lembur. Lantaran batur maneh katewa ku Rubajin. Bener henteu? Si Agud seuri bangun bunga. Kuluna nu lieur teh teu dirasa, uleng Sile Nyai ngahuleng bakat ku kaget. Manehna mikir sajeroning hate. Beuh. Cilaka balang siang aing rek ditewak ieu waduh. Kumaha lamun wayahna beuda aing polisi ieu jiga ada modar aing ieu. Moal bisa gerak sarta moal bisa kabur. Kumaha nya? Sile Nyai ngarasa bingung lantaran sok sieun katewa ku nu wajib. Kudaon kala ngahuleng euy. Bener henteu omongan dewek? Jawab nu jujur sia. Si Agud bangun panasaran. Bener euy, di mana mana nyaho? Tidak koran euy. Lantaran dewek nggak poe ge, tara absen sok terus-terusan maca koran. Bisi aya nu ngabahayakeun ka diri dewek, syukur lamun maneh nu ngaran Sile Nyai. Mun kitu urang bisa babarengan euy kabeneran dewek geus teu boga balan. Sabab kabeh katewa kudu wajib. Kumaha daek nyai jeung dewek? Si Agud bangun nu bungah pisan. Heh. Nah, anjeun bet nyarita kitu sanjeun. Sile Nyai ngarasa heran manehna can waka bunga. Lantaran bisi nu rek nipu ka dirina, pok si Agud nyarita kalayan leuleuy. Sile Nyai, ulah kaget euy. Dewek nu ngaran si Agud di kota ieu geus moal aya nu bireuk deui. Pagawean dewek moal aya bedana jeung pagawean maneh. Kulantaran kitu jeung tibatan maneh ngider ka nu teu buguh mending urang hiji jeung dewek. Kumaha satuju deui? Pikir lu biasa ka tu. Ya, satuju we, atuh kabeneran dewek keur bingung. Lantaran batur dewek nu ngaran Rukala geus katewa ku wajib. Tapi kumaha perkara pamonokan euy? Maneh boga tempat nu batun teu? Cek Sile Nyai bari marah mai dasar garong papanggih jeung bungao. Jujug pawe jiga teu jiga tos gelut. Bir gula jeung peuteutna. Hahaha ulah selempang euy. Yeurang ka imah dewek. Ulah loba carita di dieu bisi ka polisi. Ditu urang ngobrol euy nu biasa. Yeuh kencan. Si Agud nangtung meni segut, korejat Sile Nyai geu nangtung, kep dua nanasa salaman. Sili tepak tak tak pok Sile Nyai nyarita. Bagja euy. Dewek panghi jeung sobat anyar yeuh ini tah. Ulah lila di dieu. Cek Sile Nyai bari ngajewang buntelan, geus kitu mah gedig dua nana laleumpang ngajauhan jongkok ku patahu. Sile Nyai jeung si Agud dua nana laleumpang ngajauhan jongkok ku patahu. Yah, para mitra sadaya. Hajiga sobat dalit we kajadian tadi dianggap eueuh. Urut jarajan teu dibayar tukang dagang bati olohok. Bari ngurutan dada manehna ngomong jero hatena. Beuh. Cilaka 12. Urut ngalebok teu dibayar parabot ancur. Alah. Tegare loma kitu jalma teh sakabina-bina teh mangkeluk teh. Eh, teu dilebok teh telo acan si burung sia. Tukang dagang ukur bisa kukulutus, dari mudag menta bayaran mah teu wani. Manehna geus nyaho kana kalakuan si Agud. Kaayaan di kota Bandung beuki sepi, kendaraan anu ngaliwat beuki carang. Anu ngaliwat geus diiseun angin peuting karasa tiis dina kaayaan kitu Sile Nyai jeung si Agud geus dariuk dina korsi. Pahareup-hareup jiga dua sobat geus lila tetepung. Dina meja ngabarak dahareun sagala aya malah imun dinuman jeung cikopi ge ditambah deui ku udud rokok kerete. Nah geuning beuti hiseun di dieu Gud. Jeung saha euy? Pilaku ari sorangan wae mah. Sile Nyai ngamimitian muka obrolan. Gap kana gelas regot minum bangun nikmat. Hehehe. Rasa lembang dewek mah ngan sorangan di dieu. Imah gede parabot loba hakaneun ngabubrung. Duit loba ari nu ngahakanan urang. Ah, naon teh ari nu ngahakanan kurang? Apaan senang ari kitu? Kumaha tak piraku maneh teu betah di dieu euy? Jeung dewek perlu kubatur ieu. Malah mah kutepungna jeung maneh dewek asa mangih jimat.
cek si Agud bangun sugema. Katara beungeut na meni marahmay. Ih, puguh dewek meni asa mobok mangi gorowong. Sugar cadas mangi emas, bunga lagi meni kabina-bina. Waya bebandingan nana oi lamun dibandingkeun jeung Gunung Galunggung teh. Masih kena gede kabunga dewek. Hari sabab sasat keur poek aya nu nyaangan. Nukur bingung di tulungan, nukur susah di ubadan buka bunga. Apa anda teh untungmu, gua bikin dewek, demake modal gesa boga pati, kalayan tinggalaman rugi, gitu. Sile nyai seri bakat kubunga. Kubuhan garong-garong patepung jeng copet nukis moyan puguh, meni juga gula jeng pe. Hahaha, syukur ayo bunga mah. Dan teran namun maneh bunga, tangtu dewek minu bunga. Kurang teh ayo sakulas. Sakarasep, sapikir, satujuan, pada-pada resep niangan rejeki ku jalan paksa. Tapi ngena, oi, hehehe, tiba capek, cek si Agun. Bari ngenyot dari udun, silenyai ukur imut, panon rurut reret, nempuan ke ayah didinya. Si ganuhayang apal pisan, sangge serada lilapok silenyai nanya dei. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso canggeul ya para mitra ngaso ngaso. Sile nyai harita nanyakeun para wargi. Bud. Dewek karasa kaget dina ieu imah teh gede-gede teuing. Paparobotan sagala aya sagala alus jeung menita aya kakurang. Kamar ngajajar sabatu numpuk tapi naha oi. Menyicingan ngan sorangan kumai tebat bisa kia oi. Yee bodoh siapa. Apaan takut dewek kis dibijakin tadi bala dewek kis lubang katewa. Masih kene kumelenang kalayan bebas ngan kari dewek sorangan. Memang dia tadi nama lubaan oi. Ayah kena gedep jelmana. Tapi nulimaan muntutan katewa akhir nangan nyesaiji. Ya dewek pisan di sana. Laki dulu jadi sabab dan umatak kula kaget. Jawab si Agud bari pepeta. Silinya ungut-ungutan tanda ngarti. Oh nyengarti atu hari itu tapi kumah lamun manih na bebas deh. Nama si ayah kene hak cicin dia atau hari ditariba kumane. Silinya nanya bari nete. Hahaha. Nyatang dua tuh. Dengan situ kebiasaan di dia mah. Kudu silih tulungan, kudu silih belaan, silih bantu. Pokoknya kudu sama pahit sama manis, jeung bebaturan. Ya gitu, mana yang sarua kudu gitu. Ulah diragukeun deui ari batur mah. Sebab geus kitu biasana, sarerea geus pada ngarti. Kumaha ngarti mana euy? Ya gitu kabiasaan di dieu mah, cek si Agud bari neuteu. Oh gitu, halus aturan teh euy. Tang tu dewek yang ngerasa bunga, lantaran dah memang gitu kebiasaan dewek. Jeng babaturan usalilana kuru babarengan silih tulungan. Syukur hari gitu mah jadi dewek mau rasa-asa cicing di dia, tang tu bakal betah. Jawab silih nyai bari marah mai. Syukur, syukur pisan. Ha bener gitu pisan lah. Tapi dewek yang nanya kemana? Lantaran dewek teh ngerasa penasaran deh. Kumala lakona mana ini sebenernya? Kuma mimitina apa nanya nepi ka bisa gitu, cing caritakeun ka dewek. Susubeunan aya gunana, aya manfaatna. Si Agud tumanya bangun daria. Silinya aya rada ngahuleng tapi akhirna mah pok ngajawab. Oh, ku dewek dicaritakeun kieu lalakona teh gun. Cok Bandungan cing daliti susuganan aya nu hal nu bisa dipake conto. Atau dipake bahan pamikiran. Sanggan urang teu mangide kitu. Cek silenya ibari barabat nyaritakeun lalakona. Sakur nu kaalaman kumanehna kabeh dicaritakeun. Manehna teu boga rasa curiga lantaran geus percaya sagemblengna ka si Agud. Si Agud nu ngabandungan meni unggeuk-unggeukan tanda bener-bener ngabandungan kalayan darinya. Saramil nu merhatikeun anu sagem sapinuhna. Manehna ngarasa kataji ku lalakon silenya. Sabab si Agud salilana usaha di kota jadi can boga pengalaman dina hal usaha kampung. Sanggeus lalakon sileunyai dicaritakeun kabeh, pok sileunyai mungkas caritaanana. Tak kitu euy. Mimitina teh euy jadi sabenerna dewek teh geus nyieun hiji kasalahan. Ku jalan miara babaturan nu teu yakin kasatiaanana da buktina jadi baruang kana diri sorangan.
Cek sile Nyai bari ngarahuh narik napas panjang. Hari nu dimaksud kumanehna gaya di kajabati indra nu dianggap hianat. Oh, jadi gitu. Tetela kudu api katu. Memang hese boga anak buah teh lamun kurang-kurang bisa dipimpin nama. Memang gitu matak melit ka diri sorangan nyilakakeun ka sarerea. Contohna si Indra babaturan maneh teh ayeuna. Ka mana si Indra na? Kumaha kira-kira nasib manehna? Si Agud tumanya. Lantaran ngarasa kurang sugema masih keneh aya kapanasaran. Nyodoy ngatu. Nganu tetela nurutkeun katerangan ti Rona. Si Indra ditahan di balai desa cina. Tapi doi, umasa terus nama. Datukung si babangi doi, jawab si Nyai satarabasna. Dan memang kitu kanyaho maneh nama. Ya tidak naunar kitu mah tapi dewek rada selempang ya sok cien si Indra terihukum. Wahirna malah bakal digunakan kuru wajib. Bikin maluruh keayaan urang sererea. Sebab biasana kitu sok loba urut karong atau bangsat. Mampu newak garong kalayan gampang. Sebab geus nyaho seluk-beluk ngagarong. Tak itu kasihan dewek teh. Tapi mudah-mudahan we si Indra mah jelema beleguk lah. Cek si Agud bari nyegel bibirna saeutik. Nandakeun keur mikiran nu daria naker atuleng sileu Nyai ngahuleng. Ari dipikir-pikir mah caritan si Agud aya benerna. Pok sileu Nyai nyarita deui. Waduh bener caritan maneh teh euy. Kumaha lamun aya kajadian kitu pamatia masih Indra milu campur jeung wajib pikeun nyangan urang kudu kumaha nying hareupan nu kitu duh cek sileu Nyai semua hariwa lantaran ajan kumaha bae oge ari kasieun mah tetep aya tapi cakakak si Agud seuri bangun ludeuk hahaha ulah salembang euy geuneh da aman di dieu mah tiba heula dewek cicing di dieu tapi can aya kungsi nu mah atawa can kungsi aya nu teu beres. Salilana aman jeung tenang. Tapi memang ari hati-hati mah kudu lantaran tetap bahaya maya. Ngan bae teu kudu salempang asal maneh nurut kana nasihat dewek. Sabab dewek geus loba pangalaman di dieu. Lamun di pakampungan memang dewek can boga pangalaman. Salilana cicing di dieu, numatak urang kudu bunga. Sabab maneh apa di pakampungan, dewek apa di kota. Jadi krop lah. Naon urang dipikasieun? Bener teu? Si Agud menilalengahkan siri si Ganu bener-bener ngarasa yakin yen manehna aman bakal tamah kuat sileu Nyai ge paramitra ngadenge caritaan sobatna kitu mah jadi gede hate. Karti oi memang bener kitu oi ayeuna mah dewek ngarasa tenang moal hariwang jeung salempang sabab geus yakin jeung percaya ka maneh tapi rek kumaha saterusna urang ye cek sileu Nyai si Ganu geus teu sabar. Hayang geura nyaho kana lalakon nu bakal diranapan. Leng si Agud ngahuleng heula mikir-mikir pijawabeun sanggeus rada lila kakara si Agud nyarita deui. Hayu mah kieu Nyai, kulantaran maneh kakara datang tilu jauh, tangtuna ge ngarasa cape. Kulantaran kitu leuwih hade, ulah loba pikiran, hayu ayeuna mah geura sare. Keun isukan atawa pageto urang badami, pikeun ngabadamikeun pilampaheun satuluyna. Tak gitu ayo nama, kumah satu juga teman itu ayo. Cek si Agud bari netep kasilnya. Heh, datang tu satu juga ayo dewek matu. Dah capek dewek teh. Lantaran tadi tiba beberang tas ngalaman tarung di leweng. Malah dena naki-aki kurang ajar ayo. Atu tadi pas sore ya pantas jogol jeng mane. Dah, dasar perupanya ngelalakon. Silenya isteri koneng. Lantaran ngerasa lucu ku pola sorangan malah masih Agud oge kabawakin seri pok nempas deh. Oh bener oi urang teh tepuguh ngadon jogo di sisi jalan tapi untung ku jalan tarung urang jadi nyobat yuah urang sarare heula geus penting gitu ya. Cek si Agud bari jung nangtung kitu deui sileu Nyai akhirna mah jep teu kadenge deui anu ngomong. Sileu Nyai jeung si Agud geus araya di kamarna masing-masing. Harita sileu Nyai dipernahkeun hiji kamar nu kawilang hade. Lantaran urut tempat batur si Agud anu katewa kudu wajib. Salila di kamar sileu Nyai ampir teu bisa sare. Padahal awakna kacida capena. Jeung deui tadi kacida tunuhna tapi sanggeus ngagoler dina kasur nu empuk. Sileu Nyai kalah molotot bae bari nyawang ka tukang. Naon rupa nu geus kajadian kacipta deui dina lamunanna.
Bruh breh naremongan atu meningarahu silenyai. Matana kucap kicip bari neuteup lalangit kamar. Pituduhkeun ngadak-ngadak jararauh, akhirna pok silenyai ngomong sorangan lalaunan. Heran aing ye. Nah, aing jadi teu bisa hees. Padahal tadi kacina tunuh aing de. Awak capek jeung paregel. Tapi nah, aina jadi kieu ye, tak kaget. Palang siang kila-kila goreng, tapi ah, pira aku goreng apaan geus yakin aing untung. Bisa tepung aing jeung si Agun. Haha, ngeunah aina aing. Bakal bisa sare kalayan tibra jeung aman mangkani di teh kudu newa. Omong sileunyai bari terus beureum najan teu tuluh ge dipaksakeun bae. Lila-lila mah para mitra sadaya teu burung sare sileunyai. Meni tibra siga nu teu inget kana naon-naon kerek meni nyegrek ngabugigag bangun tumanina. Cuman sare di guha ayeuna bisa sare luhureun kasur. Anu empuk puguh we meni asa jadi juragan malah mah sileunyai make jeung ngimpi jadi panganten sagala rupa. Gancangna carita saminggu geus kaliwat para wargi. Sileunyai jeung si Agud kacida layeupna. Duanana estu sapikiran lir gula jeung peueutna. Teu aya basa pagirang-girang tampian estu saluyu sauyunan. Unggal aya perkara teraya pacengkadan kudu we sarerea ngarasa satuju. Kena-kena ucing garong jeung bungaok estu saadat pisan. Asoleh para mitra. Harita para wargi isuk-isuk. Sileunyai jeung si Agud harita dariuk dina korsi nyang hareupan kueh di jeung cikopi. Bangun anu senang pisan serbung-serbung duana nanggulinkeun hasup rokok. Meni mulak didinya teh sanggeus rada lidapok si Agud ngamimitian nyarita. Nyai, mane geus saminggu cicing di dieu euy, nu tangtuna ge geus bisa ngarasakeun. Kumahna senangna cicing di dieu? Sarta bakal apa kana adat jeung kabiasaan di dieu? Atuh lamun pas sore mane ku dewek sok dibawa ngider ka kota, nu tangtuna ge geus rada apal. Kana dewek rek tumanya kumaha lamun urang ngamimitian usaha? Da geus sanggup atawa acan cing jawab nu yakin. Maksud mane kumaha, Gud? Narek ngamimitian yang rejeki naon urek dilaksanakeun? Sileunyai kalah malik pertanyaan si Agud teu dijawab. Ari maneh heueuh urang yang rejeki? Saurang teh kudu usaha dahareun segala rupa keperluan. Moal marurag di langit lamun kurang teu diala. Tehna ulah waka rubah tatanya jawab heula pertanyaan dewek. Sanggup atawa teu cing jawab nu yakin ngarah dewek teu kagok ngawarahna. Cik si Agud dariana keur huleng sileunyai mikir pok ngajawab. Sanggup, terusna kumaha? Cukur lamun sanggupna. Tehna kieu. Ayeuna isuk-isuk urang ulin ka kota, udar ider ka unggal tempat. Pikeun neangan pijalanan usaha. Lamun geus manggih nu hade, peuting urang laksanakeun. Da kitu, hapunggaran. Kumaha sanggup? Si Agud nanya deui kana ka sileunyai. Paroman bangun marahmai mata kresep ariku garong deh ujung garong deh mah. Sok sepok sileunyai ngajawab kalayan tegas. Sanggup yurang laksanakeun, bagus. Sok beakeun heula kuehna, dewek rek mandi heula. Cik si Agud. Barijung nangtung leos init ka kamar mandi. Dengar retni ka sileunyai ari sileunyai rada ngahuleng. Tapi lila-lila mah asa biasa deh deker ngadaharan kueh meninga was-was. Siga nu mamayu geus kitu meakeun cikopi nu tinggal saparapatna. Jung sileunyai nangtung bari ngomong sorangan. Wah, mun geus kitu mah aing ge kudu mani heula atuh sababa aing geus sarua can mani. Cek sileunyai bari terus muruk ka kamar mani. Kabeneran si Agud geus kaluar pok manehna nanya. Manek mani nyai? Si Agud bari moekeun anu. Arek da dewek lain mae. Marah seger, jawab sileunyai bari nyerenge. Sup asup ka kamar mani ari si Agud ngan ukur nyengir. Loyong asup ka kamarna tuluy disalin papakean kunu rada pantes. Sanggeus beres terus kalaluar deui geuk diuk dina korsi urut tadi.
Bari ngadaguan sile Nyai nu keur mani. Tedila antarana sile Nyai geus beres terus make papakean nu bersih. Geus kitu ge diuk dina korsi hareupeun si Agud. Teu aya kumaha inditna Gud. Derek geus sadia yeuh. Sigana geus cukup sagigi mah aya kakurangan. Cek sile Nyai rarat rewet kana kamejana. Naon geus cukup teh Nyai? Teu puguh teuing maneh mah. Cek si Agud nyerenge. Panonetip kasih le Nyai. Oh, cukup gining. Kaya, gagah, keren. Pan kuru gining di kota madu. Pula bayar tuk jeng rarudin jika di gunung. Peperihan ke di gunung pariuk. Papakaian dengan ukur kampret jeng celana pangsi. Sideng binu ke geta. Cik, katu di kota mah kuru gining. Apaan kuru gitu merenya? Oh, bener. Halus. Gining keren. Cik sawe garong di Gunung Pariuk. Ayo ah, kurang ini. Semujihna wayak iya. Cik si Agud para wargi sadaya. Bari jung nangtung terus dituturkan ku sile Nyai. Geus kitu dua anak kalaluar ti imah. Sarta pantona teu poho ditutupkan terus dikunci. Sanggeus tarap tibra dua anak arinit rek ngajug-jug ka kota. Nusa terus na bakal ngider ka unga tempat. Pikeun neangan na pilaukeun. Delila serog dua anak kasisi jalan gede. Reng si Agud ngarandeg terus rarat reret sakeudeung. Delila kurunyung aya bemo. Si Agud ngacungkeun leungeun supir bemo ngarti reg bemo oreun. Kalacat dua anak naraek kana bemo. Geus kitu mah bemo maju deui. Si Agud salila aya di jero bemo teu cacarita. Kitu deui sileun Nyai ngabaretem wae jiga nu teu wawu. Tapi panon tedek cicing saja jalan gular giler baik segala ditempo. Barang geus tepi ka parapatan urame si Agud nyetop bemo. Reng bemo eureun terus ongkosna dibayar sile Nyai jeung si Agud geus turun. Ari bemo maju deui nurutkeun ruteuna. Ka mana tujuan urang teh Gud? Ya kurek lantrak lintrik we teu bubugu. Tana naon ge kudu bubugu heula tujuanana atuh. Cek sile Nyai bari ngareret ka si Agud. Mau ditanya pok ngajawab. Wah, lo batik dadanya, tutur kena dewek. Urang mau pake jalan dia ya. Sesugana lain aneh. Bisa kira bisa ke ala laukna, yuk lembang deh. Cek si Agud bari ngarawel api gelang sile Nyai. Geus kitu mah dua nana lalempang, dua nana saja jalan ngarobro lalaunan. Panon rarat reret nampuan piduitin. Lempang tenang tejiga-jiga jalma jahat estu mata kalinglap pikeun jalma sejen. Sabab moal aya nu nyangka jahat malah mah teu aya anu malire dianggap jalma biasa bae. Delila serog ka hiji pengkolan nu jalanna teu pati rame si Agud ngarandeg heula. Terus neuteup ka hiji tempat paroman rada kerung geus kitu terus lempang deui bari nyarita. Goreng euy. Maju deh. Cek si Agud bari ngalengkah sile Nyai tengar tia. Pok nanya bangun panasaran pisan. Naon dari mana? Naon goreng tesok terapuguh ting. Aja carita teh. Yudu goreng mena naonan teh. Cek sile Nyai bari ngareret ka si Agud. Nuditanya kalah kanyengir. Goreng waduitan. Jadinya omong mata kasih. Lepalingnya kalah kamatak silaka. Matak jurang lembang deh. Sesugana diharup ainu alus. Cek si Agud luak liu. Unga tempat direretan siga ayah nu diteangan. Sile Nyai seri pok nyarita. Oh gitu. Dengar kita di mah. Syukur regis yakin mah tuh. Tapi reka mana ya? Narik dia lelempangan wae salilana. Cek sile Nyai bari maneh nage luak liu. Orang ada ketan tukang dagang. Sugane bukan duit palingna. Namun sakira aman ding pihak sile orang garap. Cek si Agud bari nunyuk kahar. Sile Nyai ngeteup kadinya. Barang breh tetela aya hiji lalaki tengah tubuh keur diuk dina trotoar. Bari nyingharepan tanggungan bajigur. Sile Nyai seuri para mitra. Lantaran ngarasa bungah tapi teu nyarita jongjon we leumpang ngareneng jeung si Agud. Tadi lagi starpi ka tukang bajigur. Reg si Agud eureun atuh reg sile Nyai ge ngarandeg pok nyarita. Jangan ada, oi. Syukurlah lapar dewek ieu. Cik sile Nyai nepakan beuteung si Agud seuri pok ngajawab. Bener, oi. Sok diuk. Jawab si Agud para mitra. Gek diuk digireun tukang bajigur. Puguh we si Mang menibungaheun pok nanya.
ada yang ngalirat baji kurgan? Bener mang, wadah dua gelas. Jawab si Agud bari rarat rewet karena wadah kurung cau. Geski tu kop nyokot dua siki. Dekar di dahar meni cacamuilan. Silanya ikabitaan terus nurutan nyorot kurung cau. Ngek diuk bijirin si Agud tapi tenyarita cicing weh jika jelma bager. Telilah pok tukang bajigur teh nyarita deh. Manggagan perantus adia. Mohon mang, jawab si Agud bari ngosong. Geski tu gap kana gelas bajigur. Terus diuyup seetik-seetik da panas kene. Kitu deh sila nyai maneh nage ges nyokot bagian anak. Jepsa kedapan mah jara rempe. Sila nyai jeng si Agud tecacarita. Jarong jonwe ngaruyuk bajigur. Atu si mang tecacarita cicingwe. Bari melong ka jalan. Netep rupa-rupa kendaraan mupasuliwer. Sanggis radalila si Agud ges beak bajigurna. Pok nanya ka tukang bajigur. Tosna saya permitra sadaya. Aduh, rupina rugi kadia bayi heula carios nyambung. Nu judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan.